Orek naon? Orek naon? Hah? Orek? Orek naon? Jangan-jangan sangu. Emang ayaan belut? Ayalah. Oh, jangan sangu di imah aduh. Mana liang nak? Tah. Tah. Liang tah. Aman tas di mana? Ah, ulin we. Oh. Iya, anyar panen. Monya geus aya belutan anyar panen. Aduh, ah. Aya we nya. Aya wae mah. Cik sok numpo mana? Tuh. Geuning heurah meunang keong. Heuh nya. Eupana panaon ieu keong? Ngali. Ampun. Aja meunang keong. Iya, eupana. Lain. Lain. Eupana mah ku cacing. Nah. Tapi menang keong gitu. Aneh atuh ngurek teh. Kalau menang keong ieu mah. Aduh aduh aduh. Gusti, Gusti. Ieu urekna gede-gede teuing dieu. Aduh. Gagal maneng, gagal manison. Ieu mah urekna gede teuing. Ieu mah usep gabus ieu mah. Heeh. Yang usep gabus di nu kieu. Jangan dia. Hah? Nang dia. Nang naon? Nang di ieu. Liang. Liang. Ah, nu babari wae tuh liang mah. Kalau ngahuleng atuh menang ge nu kieu patut. Tuh. Mau menang di oseng. Jadi belutna teh menang. Teu menang. Aduh. Ka mana ayeuna tuh? Teuing euy. Nyarina sawah garing kieu ngurek atuh. Garing ieu mah karek paranen. Tadi apa kaplakan can menang-menang. Can menang-menangnya. Jeung saha ka dieu? Ah, sorangan ieu mang. Sorangan. Ludeungan aya nu newak ke. Ah, bae lah. Ai ka mana ieu atuh? Murek ieu lah. Hah? Murek. Murek. Nang di ieu nang di liang-liang. Ah, loba liang ieu, liang ieu. Heuhnya euy. Tah. Aduh, teu teu kabeneran eta. Hilang belut gede ieu. Iyo. Cik sok colok. Ah, mang, oh, colokan mang. Duh, ayaan. Ayaan mang euy. Cik sok. Ieu mah ya. Ah, ieu mah mustahil atuh da. Upana ieu mah mustahil kieu ieu mah. Ganti upana. Hah? Ganti upana. Ganti heeh. Ganti ku duit. Aduh. Ah, capek-capek. Nah, balik we. Hah? Ek balik mah. Moal lah. Arek naon ek enong di sawah? Enong sawah. Aduh. Kumaha tuh? Cang benang mah mal baliknya. Wah. Wow. Mending dengan awewe. Ayolah. Iyo. Kumang. Heeh. Dahar dia tuh. Dahar. Sangu kurang menang cepat tuh dia. Aduh. Dari pusete. Ayo kumang ayo mang.